Tikang Amin. Hah? Tikang Amin aing. Teu ngadenge beja sia. Naon? Aing jelema geus eueuh ka sieun. Apalagi aing. Bainda. Coba pangneangankeun solar aing hayang nginum. Ki, aki, aki di kieu gelut. Urang rek nagihan ka beurah ditu nya. Nagihan naon? Tadi anu disebutan can mayar. Poncak. Rek ditagihan aya. Mangga, mangga. Sok ah, karep. Sok sia lamun bener-bener mah. Bener-bener upamana sia rek diadu jeung aing hayang nyaho aing. Cicing leuwih. Beulian ti Kang Amin aing. Tong maka dibayar mah can maju perang. Ya, jawara walahar aing teu nyaho. Bakan ece aing. Urang janji heula. Janji naon jeung aing? Ieu kasuk anu disebut ieu can kolot baheula di mana aing besan yeah. Sok diayakeun parbut ceeng. Betul. Janji sia jeung aing. Siap. Potong tulang bijil getih teu jadi bijil getih potong tulang. Kasukaan. Kasukaan. Jadi sia jeung aing. Siap. Di mana aya nu ragak, di mana aya nu rubuh, angkat tangan tandana eta geus pasrah. Ya iya. Eleh. Sok. Siap. Siap. Lawan. Jang. Haya. Pak gendingna. Diaduk jeung aing. Samir Karawang. Ya terus ki. Terus ki. Ya terus ki. Ya terus ki. Ya wa. Ayo terus ki. Aduh. Tanjata api keluar kan ki. Keluar keluar. Weh toh jago aja. Weh. Ya.
jagoan. Oh, tenorak, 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 tenorak. Ya, aja bisa dibalikin gitu mah. Ketigun tahulu aing. Ketigun tahulu aing.